Cek batur mah beda. Sampaikan lamun hirup hayang maju kudu beda. Ari sarua jeung batur mah atuh kenaon Bu? Kenapa kita datang ke sini pagi-pagi narah beda jeung batur? Nya. Kenapa? Karena kita pagi hari sudah mendapatkan sesuatu. Orang lain mungkin belum mendapatkan sesuatu. Kita sudah mendapatkan sesuatu. Nah, inilah yang disebut dengan pembeda. Maka manusia itu selalu harus ketika menyelesaikan perkara harus siap untuk dia melakukan perkara yang baru. Matak dina Quran ge Pak kieu bunyi faida parok tapansob. Apabila selesai melakukan ini, maka kita harus disiapkan kembali. Ini melakukan apa lagi? Naon sababna? Sabab hirup ulah mubazir, lebar, rek nu miskin, rek nu beunghar sarua sapoe 24 jam sakitu we. Ya. Sama Bu 24 jam. Pedah jelema beunghar 28 jam henteu. Ku Allah teh dikurangan waktu keur nu miskin mah da karunya keur mah sagala teu boga hirup panjang mata kena katanya satu hari ku Allah teh jadi 17 jam tidak, semua sama. Yang akan membedakan orang adalah bagaimana mengisinya, begitu aja. Tak urang kudu diisi kudu beda. Naon sababna? Lamun sarua jeung baturna naonan sakitu ripuh-ripuh. Dalam ku urang Bapak Ibunya dibandingkeun jeung nu lain, batur mah tingali dia meminta kepada Tuhannya anu saminggu sakali nya, anu sabulan sakali. Urang mah tinggal sapoe 7 kali 5 kali. Eta teh acan wajib belum nu sunat. Naon sababna? Ngarah beda sakitu we. Lamun sarua mah atuh geus ngeunah nu itunya. Naon sababna? Make jeung unggah sapoe 1 3 5 kali. Udah aja cari aja yang lebih rileks. Malah anu satahun sakali. Aya nu geuningannya anu salat teh geuningan papanggih jeung Idul Fitri we hungkul. Ya, menasa ngarareunah tapi dikersakeun deui hirupna teh Bu sagala gampang. Kan bios tanaon teh kudu kabita. Karena apa? Karena mungkin dia diberikan oleh Allah tetapi mungkin karena kemudian dia jauh karena mungkin itu adalah istidraj. Makanya pada kesempatan kali ini apa sih bekal kita untuk selanjutnya? Maka manusia tidak boleh berhenti dalam 3 hal. Itu aja. Ngarah urang engke endingna sae Bu, mayunan engke nya. Kene dari umur mah da teu aya nu nangtoskeun nya. Nu naon sababna tinggal kamari ge lamun kusimkuring diparhatikeun kamari kabehanana 2 tahun setengah sieun ku panyakit jebret maot mah kaleyak batur tingali nya tinggal keur lalajo bola kabehan tinggal 135 padahal eta teh nuju aya covid meni ati-ati ngarah teu maot ya. Begitu ada takdir yang begitu ya bagaimana? Kemudian di mana? Di Korea tinggal 155 ngaranon ngajanon kajarajek jelema tinggal di mana? Taiwan. Lan apa eda hese nyebut nanti lah. Mun di Sunda teh eta teh mun di Sunda mah eta teh disebut teh belah kulon. Tah di ditu mah namina Itaewon ya. Kenapa? Karena mereka merayakan sebuah apa? Sebuah haplah yang disebut dengan haplah atau disebut dengan apa? Festival kematian. Nah, jebret Bu tinggal 155 mararaot di ditu. Padahal eta teh nuju Covid mah dijaga ngarah teu maot. Geuningan maotna mah kajejeg. Nah, meninggalnya dengan cara seperti itu. Kenapa? Karena bagaimanapun Pak, lamun geus waktuna mah kumaha we cara Allah mah. Yang harus dipersiapkan, yang harus kita lakukan adalah persiapan anak. Sebab ieu nu teu apa teh ya. Anu teu apa teh ya. Oh, apa tinggal Bu aya jami nepikeun ka teu kaup hareeng dipariksa. Teu kaup batuk geuwat make ubar. Teu kaup anjeunna aya masalah geuwat dina awak teh. Bagi atuh teh maotna teh tijalikeun. Nya. Anas pariksa ginjal, pariksa liver, pariksa jantung, pabehanana dipariksa, nepikeun ka di endoskopi semua ada yang sampai dia itu apa pu dipariksa ginjalna, dipariksa ieuna, darahna semua. Ari pek teh ngadon naon tikosewad. Cek ieu teh cek budakna teh. Cenah Bapak apa rek mau tikosewad mah cenah teu kudu dipariksa atuh. Tapi kan itu adalah apa? Bentuk ikhtiar manusia. Bentuk ikhtiar manusia. Kenapa? Karena kita tidak tahu dengan cara apa manusia itu akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Nya urang mangado apanya ka Allah mudah-mudahan we ke resep nyiar ilmu sakitu we.
keresep papangih jeung jelema-jelema saroleh. Makanya manusia dalam satu hari tidak boleh berhenti 3 hal. Pertama adalah apa? Yang pertama yang tidak boleh atau yang tidak boleh kita berhenti itu adalah yang pertama wa nuqallibu datal yamin wa datal shimal. Satu, tidak boleh berhenti bergerak. Itu yang pertama. Yang kedua adalah tidak boleh tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Yang kedua tidak boleh berhenti berpikir. Kemudian yang ketiga, pas'alu ahdal dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka Anda yang ketiga tidak boleh berhenti berzikir. Tilu we, hiji jelema punya, hiji tong eureun jangan berhenti bergerak, yang kedua jangan berhenti berpikir, yang ketiga jangan berhenti berzikir. Itu aja. Ini yang harus kita lakukan. Kalau manusia tiga-tiganya udah berhenti, sudah Bu. Tos lah yang harapan judul nu ieu ge atuh. Keur jelema nu geus eureun tilu nu eta mah atos we Bu, eueuh pangaruh. Da jelema teh kan di bejaan wae ge anger wae geuningan kitu. Teu meunang kieu cenah bakal kieu, da teu nurut. Naon karena itu permasalahannya di siapa? Kenapa? Karena kuncinya adalah 3. Saya akan terangkan satu poin. Pertama, kenapa manusia tidak boleh berhenti bergerak? Pak, jangankan tubuh kita, kencing saja tidak boleh di air yang diam, begitu aja. Lamun jalmi cicing, teh bakal masalah sakitu. Matak ibu sok, bapak kieu we jalmi. Ulah cicingan. Lebar awak. Nya. Sok acol-acolokan ka mana we lah. Ya, keun bae ku mangke we. Nek cek salakina teh, ai cenah nu teu gedek cicing, keun bae cek ustad ge ulah cicing sakitu we. Lamun geus cicing riweuh, bunya bingung atuh sok da cicing we ngahulang kieu bojo teh. Mata geuwat ku bapak lamun bojo geus cicing ngahulang kitu gampang obatna. Diam itu emas. Lamun bojo geus loba diam bawa ka toko emas. Mohon ngarah gerak gitu kan ya. Pan ari dibawa ka toko emas mah gerak langsung, jo langsung ngecing dararak dek awak teh nya. Jangan kencing aja nggak boleh di tempat diam. Kenapa banyak yang sakit? Karena dulu disuruh apa? 2 tahun sebelumnya disuruh diam. Imah cari cing garing kabeh. Ya, kenapa? Karena itu. Kenapa Ustadz harus? Karena tubuh manusia itu memiliki 5 suhu atau 5 mijaj. Dan setiap manusia suhu-suhunya berbeda-beda. Ibu bapak yang hadir di sini ataupun yang mendengarkan acara ini pun suhu-suhunya berbeda-beda. Yang pertama, ada yang disebut dengan mijaj kering. Ini tubuh manusia, Bu. Ya. Kenapa saya katakan kenapa kita harus bergerak? Yang kedua ada mijaj panas. Yang ketiga ada mijaj dingin. Yang keempat ada mijaj dia itu lembab. Yang kelima ada mijaj normal atau hangat. Manusia masing-masing berbeda suhu tubuhnya. Ini apa? Bukan suhu tubuh dicek suhu, bukan. Ibu bapak dicek suhu 34, 35. Tetapi belum tentu unsur tubuh dalam dirinya itu sama dengan yang dicek itu. Kenapa? Karena mijaj itu berbeda dengan suhu yang gitu. Ya. Pertama ini, engke aya efek kana naon? Kana emosi, Pak. Kade Bu, ieu teh mangaruhan kana jiwa, suhu tubuh teh. Mata kalau aya jalmi gangguan anak ieu, eta teh kitinggal Bu suhu tubuhnya. Itu akan berbeda-beda. Yang pertama, orang yang suhu tubuhnya dia kering atau mijaj kering, itu biasanya satu mudah haus. Cirinya. Si tubuh itu mudah haus aja. Eta mah babari halabahab we eta mah Bu. Jalmi nu kieu mah. Kemudian yang kedua dia itu sering kering tenggorokan. Awas, anu sok kering geuningannya ieu eta teh di jerona kering eta teh. Jalmi nu kieu wayahna engke bakal aya efekna. Kemudian yang ketiga, dia kurus. Dahar wog tapi leutik wae. Kan ayanya nya belum. Kokon gede. Sakitu tuangna teh eta mah tara leuwih tingkat ungkuk. Sakapeung mah era nu ningali. Nya dibawa ka uleman geura Bu, ningat ungkuk sagala diasupkeun. Nepikeun ka nu maralong teh era nu melong gitu nya. Tapi da manehna mah kalem we, naon sababna? Da emang begitu. Ya, geuning ayanya. Aya nu tuang langki tapi ngabadagan awak teh aya. Nya tah eta beda suhu eta teh. Aya beda suhu. Nya. Model ibu-ibu unggal isuk-isuk senam tapi awak ngabadagan. Tadina hayang langsing teh eta teh lain salah senam. Lain, eta teh lain salah senam. Beres senam botram 3 piring. Mata awak teh robah-robah. Cek salakina teh ongkos cenah rek ngalangsingan, ngadon ngabadagan. Ibu jawab kieu, alhamdulillah Pak, doma ge mahal ngabadagan mah kitu we. Ya, karena apa? Karena itu. Dia suhunya apa? Kemudian hidung dan matanya selalu gatal. Saya ingin.
Tah sok ateul we kitu. Sok ateul. Dan dia biasanya sembelit. Orang seperti ini sensitif loh, Bu. Orang seperti ini sensitif nanti. Kenapa? Karena suhu tubuhnya dia itu kering. Orang yang sensitif itu kering itu. Makanya dia harus di mana? Harus dipersiapkan untuk kedepannya. Harus seperti apa kita lakukan? Sensitif teh kaopan. Batur aya nu aya gerak batur nyiduh di ditu jol kieu tingali sina cudah ciduh atukeun bae. Ya, batur anu nyiduh gerak urang nu mikiranana. Sina tingali ka abdi nyiduhan kitu mah saur saha. Nya, boating manehna mah nyiduhan naon, boating di dieu geus numpuknya dicidung ngan urang jol ningali. Tuh tinggalinya aya abdi sok nyiduh. Tah eta Bu, naon sensitif nu kitu. Salaki nyisir jol curiga. Nya, salakina nyisiran jo, ka mana cenah atuh nyisiran? Atukeun bae, antep we. Make jeung ditanya ku ibu, ari teu nyisiran dicarekan atuh nyisiran, pan tadi ge nyisir. Tah nu sensitif mah kitu Bu. Itu artinya apa? Dia kering suhu tubuhnya, mijajnya dia itu kering. Makanya dia harus diantisipasi untuk persiapan akan tahu kenapa orang yang meninggal dunia di jero teh kadang beleger, kadang jol babari ruksak. Karena apa? Karena itu juga pengaruh, bukan dari pengaruh amal dan tidaknya. Yang kedua panas. Nih, lihat ini. Ini ciri-ciri hafalin Bu. Kenapa? Ini untuk introspeksi agar kita bergerak begitu kan. Agar kita bergerak tubuh ini. Yang kedua panas. Biasanya satu, debit air seninya kurang. Dia kalau dia kencing, celak, tara ngaguor gitu, tara. Nya, tak jalmi nu kitu teh jerona panas eta teh. Artinya dia minum walaupun satu ini tapi dia diserap banyak karena dalam tubuhnya panas. Dalam tubuhnya suhunya panas dia. Debit air sininya sangat berkurang sekali. Kemudian orang yang seperti ini tinjanya keras. Tahu tinja? Iya, itu kan kalau dia BAB itu ketika keluar keras sekali dia tuh. Jadi lamun di banjur teh ngadon gideg. Aya geuningannya ieu nya lamun micen geuningan. Di Banyur 5 emer ngadon kieu we. Ngadon ajol-ajolan sing teh ieu teh kunaon cenah nya. Eta sim kuring kapungkur nuju masantren. Lain ayeuna mah daerah. Ngobrolkeunna ge. Eta aya santri di Banyur kitu Bu, 1 emer kitu keneh. Banyur di 1 emer kitu-kitu. 5 emer eta teu laek ngalelep. Ngadon kitu ajol-ajolan. Katingali ku si ditewak. Dah meureun kesel atuh da nya teu ancur-ancur jeung teu ngarelep di kitu we komaha di kitu ku simudi nasing deui atuh cenah da era cenah atuh tingali cenah ngadon kikituan abdi teh sadar sieun ngegel kitu. Tah ieu teh anu eta. Jadi artinya dia kawas Bu. Kalau orang tinjanya keras itu ada kemungkinan panas dalam tubuhnya, suhu dalamnya panas. Terkadang ininya mah dingin. Ngan dilebet. Nah Pak panas eta teh itu terlihat dari tinjanya. Ini yang saya terangkan, ini tafsir atau ini yang saya terangkan dalam kitab Ibnu Qayyim Az-Jauziyah. Beliau memaparkan ternyata tubuh manusia kenapa dia bermasalah ada kemungkinan dari suhu-suhu yang berbeda. Ya, sok tinggal. Dia Bu caroge murang kali gini nya. Nah cenah meuni teuas. Kurang teh, cenah bapak kunaon meuni teuas na micen teh. Duh kasana ieu teh bapak teh aya naon? Oh berarti di jero panas, Bu. Di jero panas. Ya. Kemudian dia suka minum dingin. Kalau makan hayangna teh ku cai es we kitu. Cenah teh manis ngangge es blet. Kalau tidak jalan. Itu tubuh itu begitu. Dia pinginnya begitu. Ya. Pinginnya seperti itu. Kemudian tubuhnya gerah. Sok kayak gini kan, gerah gitu, tepoguh, make baju ieu hareudang, make baju ieu hareudang. Ini kemungkinan suhu mijaj ibu bapak dalam keadaan panas. Maka biasanya orang seperti ini emosional. Awas, anu gede amek mah eta teh tinu panas di jero. Ya, dia tidak bisa mengendalikan bagaimana suhunya. Akhirnya apa? Kitu bawaanna teh. Bahwa anak dengan hayang amak wae nya ningali imah batur di chat jol ngamek lain meuli chat maneh nanya ngadon ngamek geranya cenah bapak tingali batur geus di chat deui ari urang haben we chat teh bodas atukeun bae anu kieu mah bawaanna teh kitu. Kenapa? Karena dia ataupun panas mijajnya panas walaupun dicabak mungkin dia itu dingin luarna tapi dilebetna.
Yang ketiga, ada mijaj dingin. Nah, sebetulnya Bapak Ibu, kalau ini belajar ini, itu bisa mendiagnosa orang loh. Dan orang bisa tahu kita itu, kenanya sih yang sensitif, jual apa we? Oh, eta teh kering gitu. Di jerawana. Nya, kurang di banjur. Ya, begitu. Kenapa dia panas? Berarti kurang dingin. Gitu-gitu aja. Tapi dingin pun tidak bermasalah kalau efeknya ke jiwa. Orang yang dingin tubuhnya lemah. Tah, gini ngasok aya gini. Asal leuleus wae. Punten Bapak Ibunya. Punten pisan. Orang yang gulanya tinggi kemungkinan leles. Kenapa? Karena emang dingin. Di dalamnya dingin dia itu. Bawaanna teh kitu. Kemudian apa? Mudah masuk angin. Seetik-seetik asup angin. Teh Bu, jerona dingin eta teh. Ya. Teh kaup keluar jo langsung asup angin. Aya deui anu keluar wae angin aya. Nya kan jalmi teh dua aya nu asup angin wae, aya nu kaluar wae angin aya. Tah, mending nu mana sok? Mending nu asup angin, mending nu kaluar angin. Duanana ge bermasalah eta teh. Urang mah lamun anu kaluar angin teh saurna teh asup angin sanes. Nu hitut wae mah lain asup angin, kaluar angin eta mah. Ya. Kemudian dia itu sering apa? Kulitnya pucat. Itu dingin itu, Bu. Ya, sakitu geus dangdan anger we da katingali. Si kulitna teh Bu, teh ieu teh seger gitu. Selalu pucat, katingal. Punten pisannya. Punten, orang yang punya gangguan-gangguan tertentu di mana aja, itu bade dipaksakeun ge dangdan satara kebek anger we daya masalah. Dangdan satara kebek ge anger we daya masalah di jerona. Kenapa? Karena dia itu apa? Karena dia itu kulitnya pucat. Paham ya? Dipahami dulu. Kemudian dia itu sering kencing. Nah, jadi ngaleueut sakieu, saya beli sakieu. Saya beli sakieu, Bu. Kenapa? Karena dia apa? Sering kencing itu. Ya. Jadi backshare jalmina teh. Kemudian yang selanjutnya tinjanya lembab, encer. Orang yang tinjanya encer biasanya kulitnya dingin atau dia itu suhu tubuhnya dingin. Paham? Tah, engke jalmi nu kieu biasana kumaha? Pendiam. Dia akan pendiam. Cicingeun we, ditaros ngawaler teh ditaros. Nya wayahna we, naon margina? Da suhu tubuhnya benten. Suhu tubuhnya benten. Sok Bu ieu apa si muguring ge nuju nya kieu. Lalu nanti lembab. Yang lembab adalah satu dia suka manis. Sering teh mun ngaleueut teh nu araramis tah eta teh lembab di lebetna teh Bu. Eta mah mun ngaleueut nu amis teh wah pokona mah di mana wae hayang diamisan. Nu abot lamun rek bareurat ting tehnya. Padahal teh aya nanaon ngan engheung niasa bareurat ge jo kitu. Nah, kemudian dia itu ibu-ibu sok babari tunuh. Di mana wae heuai eta. Sumuhun eta. Ngaji can keur heuaina geus 8 kali geura. Ya, ustad ge can tamat geura geus ka mana we eta mah. Jeung di eta mah di mana wae teh lep jul aya we. Lain-lain pitunuhkeun emang tunuh wae eta. Kan aya kitu nya, lain di dieu lain. Aya gini kan. Jol kieu jol tadina mah melong jul eueuh leungit. Begitu ditanya teh ku salakina, ibu demai cenah diajar naon ustad? Duh kasna da usahna ge poek. Nah sing teh ustad poek kumuh das na acuk teh bodas. Nah ieu mah cenah ku mah teh katanya jauh hideung nya atuh. Ya. Pak, dukikeun ka aya jami sakitu dia dagang lotek eta mah bari nunutan. Ya Allah, ieu ngarenos teh kieu tapi eta teh ararasa lotekna teh jeung tara poho make uyah naon berarti dia ngecela. Mal di bejaan tukang lotekna urang mana bisi disusul. Tapi eta payu Bu naon sababna bari nunutan atuh. Di kusim geuning mak sing teh meni manunutan mun cenah ada tunuh cep cenah gitu cenah tunuh mak tara dipaksakeun tunuh mah bari ngarenos we gitu. Nya eta teh matak uyahna teh tara beak. Tah gitu.
Ya, jadi dia itu di mana saja begitu. Lalu kemudian dia kembung. Dan ternyata efek yang lainnya secara emosional ataupun secara jiwa dia itu mudah menangis. Tah gitu. Eta teh nu lembab, Pak. Nu lembab mah kitu, babarian, lamun aya naon jo ciramai. Kade Bu. Bapak bagi sami, Pak. Mun ninggal bojo seutik-seutik jo ciramai. Oh, lembabnya. Pangian atuh sing tehnya teu kaopan jo ciramai wae eta teh lembab. Bagaimana kita mensikapinya? Dan yang paling bagus apabila suhu tubuhnya hangat. Nah, hangat bagaimana? Komunikatif, betul kan? Tinjaknya lancar, kemudian dia cukup. Makanya ibu bapak nanti lihat kalau masuk toilet di bandara-bandara itu ada nanti air kencing Anda berwarna apa? Itu pengaruh ke dalam tubuh kita. Sampai ada gambarnya. Oh iya, nah lamun coklat kieu, lamun koneng kieu, kalau putihnya begini, itu sudah ada. Malahan sekarang sudah dengan tinjanya, Bu. Sudah diingatinnya. Malahan katanya di satu negara itu di toilet di bandara ada toilet yang harganya 500 miliar koton katanya. Dan ketika kita BAB itu kemudian begitu lihat tinja kita sudah hilang. Jadi orang mun micen ditinggal seuleuit. Eta teh pangaos toilet nate saurna 1,5 miliar. Jadi orang teh kudu manyur margi geus leungit. Kan urang teh biasa atupannya urang mah biasa manyur nu batur ge. Ieu mah jauh leungit kan urang ada sia di dahar jurig buat kitu. Lain Pak eta teh anon eta toiletna mahal nu gitu mah. Ya. Kenapa? Karena kita tidak biasa dan itu katanya Bu suatu saat nanti akan ada toilet tempat kita itu BAB dan kencing kita tidak perlu cebok dengan tangan kita karena sudah ada alat yang nyuruh dicebokin. Begitu lep geus pangobehankeun ku itu. Kusim kuring aduh ya Allah ya lila-lila jelema Pak bareak amal aslina. Sampai kemarin ada sebuah berita apa Bu, orang sudah menciptakan dia itu ataupun robot yang dia itu robot sebagai pembantu rumah tangga yang dia bisa disetting wajahnya cantik seksi dan itu persis seperti manusia. Sakalian pamajikan eueuh bisa jeung robot gitu Pak. Orang sampai menciptakan begini. Coba Bu, engke mah jalmi teh tuh tinggal moal geus make awak urang deui sampai orang berpikir seperti itu. Kenapa? Nanti banyak amal-amal manusia yang hilang nanti. Matak ayeuna meungpeung can tepi urang ayeuna nya. Sok lebar. Sakapeung urang mah lain manyur nu urang, manyur nu batur. Asup ka WC aya urut batur, banyur heula ku urang. Urang ge seksakeun deui keur batur. Ya, ciri timpah we gitu. Nah, orang yang hangat itu begitu. Makanya sok aya ih si ibu eta meuni dingin tuh. Epan ibu ge bapak teh karasa eta teh. Eta si bapak eta meuni dingin kitu. Ni lempeng ta eta teh Bu, gambaran mijaj manusia. Ya, ada juga sebenarnya, enak ya Ustaz meuni hangat. Eta teh kitu. Ya, artinya manusia tanpa sadar dia bisa mendiagnosa tubuhnya sendiri dan itulah kenapa kita tidak boleh berhenti bergerak aja Pak. Nah ya kan kita tahu kadar kalori kita, kadar gerak kita itu akan terlihat dari tubuh kita. Bapak-bapak ibu-ibu nomor hiji nyiapkeun urang mayun ka Allah nu kahiji tong liren gerak sakitu we. Gerakan tubuh kita untuk apa? Untuk kita melakukan sesuatu yang terbaik, yang penting jangan sampai kita terlalu panas, terlalu kering, terlalu lembab dan terlalu dingin. Stabilkan, ini namanya mijaj yang disebut dengan tawajun. Anak kecil lihat Pak. Boleh lihat anak kecil, kenapa dia beriang? Kenapa dia bahagia dan jarang sakit? Karena mijajnya hangat. Kurang kali mah hangat, orok tinggali. Nya, naon sababna? Belengeh orok mah. Seuri dialungkeun we seuri orok mah Bu. Sok tinggal alungkeun. Hehehe, alungkeun sok tingali. Bapana alungkeun seuri moal. Moal da mijajna geus robah. Budak mah jeung seuri. Kenapa dia percaya bahwa dia melemparkannya akan menangkap dirinya? Tapi lamun ibu dialungkeun ku salaki seuri moal. Wah, Josya ditawak deui moal. Ya, kenapa? Karena mijaj udah berubah. Bayi mijajnya hangat. Semakin tua, mijaj manusia akan semakin lembab, akan semakin dingin. Terusnya, aki-aki nini mah nu opat ieu araya geus.
Lamun panas panas pisan, lamun kering kering pisan, lamun dingin dingin pisan, lamun lembab lembab pisan. Mata emosional, sensitif, gitu we babari ceurik. Ieu teh panyakit aki-aki jeung nini-nini. Ustadz kumaha? Ya wajar. Kenapa? Karena tubuhnya sudah banyak yang berubah. Dalam tubuhnya sudah banyak yang berubah. Ototnya berubah, ininya berubah. Ya wajar. Tetapi harus dilakukan poin yang kedua. Karena kita tidak tahu suhu kita yang mana. Yang kedua, jangan berhenti mikir. Kenu ieu mah geus dibatasi ku Allah. Bertambahnya usia kita akan berkurang sesuatu. Tetapi kalau otak tidak boleh berhenti, makanya tapakkaru fi khalqillah wala tapakkaru fi zatillah. Jelema mun geus eureun mikir berarti ini orang sudah tidak ada pergerakan dalam hidupnya. Pak tong liren ngemut Pak. Terus mikir ungah dinten. Sok ngarah naon? Engke ge lamun bobo eureun sorangan sakitu we. Ya orang tidur kan geus mau mikir dina naon? Ieu mah keur sare we mikir geura sok. Mata tidurnya tidak bagus. Kenapa? Karena dia sambil berpikir. Tapakkaru fi khalqillah. Ibu pakai untuk berpikir untuk ataupun pada penciptaan Allah. Wala tapakkaru fi zatillah, dan jangan memaksa untuk memikirkan zat Allah. Tah ieu potensi ku urang Bu. Katinggal ngalangkung nu kieu. Saya memperhatikan orang yang di TPA. Lewat kemarin ke TPA, ngabjung ieu nyon sampah. Jalmi teh Pak ngarantosan we. Di jelema teh ngadaraguan naon, ari teh ngantosan sampah anu sumping. Karena dia begitu ada sampah yang datang dia pisahkan, lalu dia masukin ke karung, ternyata dia sudah ditunggu lagi oleh orang lain. Kenapa? Karena sampah yang dia bawa pada hati urang mah dipicieun Bu nya. Ku urang mah dipicieun, tingali ku batur mah didagoan. Tah eta tapakur teh nu kitu. Nu ieu teh Pak tos dipisahkeun kana karung geus didagoan deui ku ieu disortir deui anu di 5 karung teh jadi 2 karung jadi sabaraha ku ieu geus didagoan deui. Ta eta tafakur. Terkadang dari sesuatu yang dibuang bakal jadi manfaat. Betul kan? Karos ku ibu ku bapak nyasnya. Itu yang disebut dengan tafakur. Kade tong dianggap enteng. Lamun aya jelema kurah koreh eta teh buating keur mikir sakitu we. Nya. Matak istilahna koreh-koreh alus eta teh daripada cok terus ngoreh moal aya nu kitu mah. Terus saya macokan bari ngoreh henteu mending keneh ngoreh heula terus cok. Tah eta teh jalmi teh normal mikir artina. Dan ibu bapak ini dari apa? Ini orang kalau sudah berpikir ini ditapakuri fi khalqillah. Dulu tahu ya? Dulu daun cengkeh yang jatuh itu dibakar Pak karena dianggap tidak bermanfaat. Di pikiran ku jelema ieu aya naon ari pek teh kemudian dibikin lalu disuling jadi ieu Bu. Bisa jadi ubar. Tinu ieu di pikiran deui diracik lagi kemudian disuling lagi jadi kecer. Eta teh kecer tinu ieu teh tudu ieu eta teh Bu. Nang disuling deui 7 kali gitu kan. Jadi kecer. Nanti keluar cairannya yang paling dalam jadi minyak. Tah eta teh tinu daun anu kapungkur mah eta teh diduruk eta teh. Ayeuna mah jadi manfaat naon margina da jalmi mah kudu kitu ada agar potensi-potensi yang ada dalam hidup kita itu manfaat begitu Pak dugikeun ka ayeuna punten bunya ku kusim kuring dugikeun ka ayeuna sataun teh kirang langkung 3 dugikeun ka 7 ton seep daunna kapungkur mah ngawitan meser 500 sakilo ayeuna mah tos 3.500 tuh tinggal ayeuna nu itu jadi boga duit. Naon sababna? Da apaleun cenah ayeuna mah daunna teh dipake dijadikeun ubar. Jadi we diduitkeun ku itu ge. Sampai 7 ton Pak 1 bulan. Dan ini enggak ada yang banyak membuat kecuali yang dikeluarkan oleh tim yang saya lakukan ini. Kenapa? Karena mereka bertafakur. Terus muter. Kartos punya ayeuna mah. Sok jalmi mah ulah liren mikir sakitu we. Dan pikirkan khalqillah, jangan memikirkan zat Allah. Keun we. Zat Allah mah teu kudu dipikirkeun ku urang. Pikirkeun mah eta ciptaan-ciptaan Allah. Gak pernah terbayang oleh kita. Aya jalmi tinggal ibu ningali we kieu. Jauh kapikir ngieun bajuna kieu. Eta teh mikir. Jelema nu loba mikir mah sok loba ide sakitu we. Matak bedakeun mikir jeung ngalamun, beda. Ngalamun mah moal aya ide, lamun mikir mah aya ide. Mata engke kumaha cirina jelema ngalamun jeung mikir. Lamun ngalamun mah tinggal Bu, kusim kuring contohnya ngarapal.
Tah ngalamun mah kieu. Molohok we. Teu aya gerakna naon. Tapi kalau mikir dia begini. Mata di dia ke jamaah ieu teh anu keur mikir anu keur ngalamun. Aya ibu-ibu kieu. Lah rada power ge. Tapi lamun keur ngalamunkeun bae tong dilaha tong digaruahkeun senat tamat lebar karunya. Ya. Kan ibu pernah dengar bapak saya ceramah lamun mikir sakalian cing badak naon sabana da eueuh. Da eueuh. Aduh sirasa abdi gaduh artos 50.000 leutik teuing sakitu mah. Jebret sakalian 3 miliar. Mun abdi gaduh artos 3 miliar sok lila ngalamunna ge. Imah geus kabeuli, mobil geus kabeuli, motor geus aya, TV geus digital, kabehanana nyesa ieu geus 8 peuting 400 juta deui. Teruskeun ngalamun ngeunah kan eta teh. Bae da eueuh. Ya, daripada ngalamun leutik-leutik begitu aja Pak ngalamun mah tong jeung tatangga sakalian cing jauh sakalian da eueuh nya dus nasigana si ibu lamun ku bapak jadi kitu ngalamunna teh pada gigireunana teu di lamunan tinggal kadinya we tuh datang ngalamun beut anu jauh sakalian duh saja lamun itu tah gitu kenapa dua-duanya juga Bu semuanya akan berbeda orang berpikir dengan orang yang dia itu melamun. Tafakur fi zatillah wala tafakkaru fi zat atau tafakur fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah. Kartos ayeuna sok kudu muter pikiran. Tapi dina ciptaan Allah. Kusim geus diparatoskeun nya. Teu ijang urang. Keunekeun bae mineng ngadenge ge. Kapungkur mah hayang geulis ngange bonteng, ngange bangkuang. Nya ngange naon ngange tomat kapungkur ayeuna mah datos teu usum atuh da ayeuna mah aya krim pagi krim siang pring malam sok tinggal nepikeun ka dina tas teh sagala krim aya tapi beungeut anger we kitu ya nya da kapungkur mah teu aya krim atuh mikir jalmi teh karunya cenah lamun dibontengan wae jeung di tomatan jeung di bangkuan asa sigaret ngarujak. Kapikir ku jami Pak, bagaimana agar dia tidak pakai itu? Akhirnya apa? Bikin krim malam. Oh, jadi beungeut peuting beda, da krimna beda. Engke teh isuk-isuk teh beda dia beungeutna. Dan naon? Margi aya krim pagi. Berang beda deui. Kenapa? Ada krim siang. Oh, pangian. Leresnya awewe masana. Beda waktu, beda pameun teu. Eta teh tergantung krim. Ya. Ngajamin Bu, ngajamin ibu jadi glow nya krim dibeli ngan rudet nya ungal krim beak pase jeung salaki da cek salaki teh asin mun ketika ini kamari sabulan geus beak deui ngadon naon ngadon rudet da bukan itu jawabannya karena apa karena hebatnya Allah insya Allah kayak makapayun dari berpikir manusia sekarang saja tipis engke mah Bu HP ge mau dicep pakai chip lalu maka dia akan nonton apapun tapi mau katinggal di nyanyak ieu naon dibawa mikir orang mau melahirkan itu orang mau hamil itu katanya bukan di perempuan saja. Engke cenah lalaki ge bisa hamil engke. Ya Allah, tong leuwih teuing atuh. Engke aya zat-zat Allah yang tidak boleh dilanggar oleh kita, tetapi fi khalqillah silakan. Tetapi jangan berlebihan dalam segala sesuatu. Yang terakhir. Apa? Ibu-ibu, bapak-bapak. Yang terakhir adalah manusia jangan berhenti berzikir pada Allah. Tah ieu anu ngimbangina. Kalau tidak diimbangi yang ini, maka bapak ibu akan apa? Terus mikir, terus gerak, tapi tidak zikir apa? Makanya di Quran, kalau ibu bapak punya masalah, jangan bertanya kepada ahli ilmu. Kenapa? Ahli ilmu mah bisa salah Pak.
Urang mah sakapeung lamun boga masalah nuturkeun ahli ilmunya, tapi Bapak Ibu dekati ahli zikir. Di Quran juga sudah disebutkan oleh Allah, pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Allah tidak menyuruh kalau Anda punya masalah bertanya kepada ahli ilmu, tapi Allah bertanya ataupun Allah berfirman, kalau Anda punya masalah bertanyalah kepada ahli zikir. Paham? Apa ahli zikir? Ahli zikir pasti aya ilmuwan, tapi ahli ilmu belum tentu dekat dengan Allah. Begitu aja. Sok tinggali, lamun urang gaduh masalah, kudu nanyakeun kanu deket jeung Allah sakitu. Ulah nanyakeun kanu ahli ilmu. Kanu ahli ilmu bisi salah engkena. Nya. Ilmu mah da sakieu, ari zikir mah henteu deukeut jeung Allah. Matak sok aya kieu, ieu mah budak abdi mantosan hungkul da Allah nu ngadamangkeun nya. Urang sangakeun we, tong percaya tingkah abdi, tah eta disebut ahli zikir. Ari ieu mah henteu, cenah sok ku abdi mah beres nu kieu mah. Nu kitu ahli ilmu. Banyak ahli ilmu yang terjungkal karena dia salah dalam menempatkan dirinya. Sakali deui Bapak Ibu, lamun gaduh masalah caketan ahli zikir, sanes ahli ilmu. Quran juga bertanya atau Quran juga menyampaikan, pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Begitu udah jelas. Matak tong sagawe wayah ka mana wae. Naon sababna? Ahli zikir itu berbeda. Dia lebih tahu karena apa? Karena dia dekat dengan Allah. Sok ieu ilmu sadayana dangukeun. Lamun hayang beunghar, deukeut anu maha beunghar, eta dzikir ngaranna. Nya, lamun hayang sehat caketan jeung nu gaduh sehat, Pak. Ieu mah hayang sehat jauh jeung nu ngamasihan kasehatan. Urang teh sakapeung hayang beunghar lain di deuketan teh nu maha beunghar, Pak. Terus we ngudag-ngudag ieu, ongko hayang beunghar jeung nu maha beunghar jauh. Eta geuningan ustad anu tara salat, anu jauh ti Allah cenah bala leunghar, istidraj nu eta mah. Malami nu kitu mah. Tah tinggal Abdurrahman bin Auf, dia kaya karena dia dekat dengan yang maha kaya. Sampai Abdurrahman bin Auf begitu meninggal dunia, hartanya tidak habis sampai 7 turunan. Dugikeun ka ayeuna ge can seep-seep. Harta Abdurrahman bin Auf mah. Gina caket jeung nu maha beunghar. Hayang panjang umur, caketan nu gaduh umur. Ya. Kedah umur mah diatur ku Allah, tapi urang lamun jauh jeung nu gaduh umur kumaha? Ma bade ka mana? Bade senam. Eta sing jeung make lekmong, muhun saur pelatih kedah di lekmong. Geura make legging, ni 72 tahun. Geura leuheung lamunnya lamun 27 mah leuheung aya tinggalianeun. Ieu mah geura 72 Pak, boro-boro aki-aki domah ge moal reseupeun. Tapi kieu we pajarkeun ti kumaha? Ongko hoyong naon? Hoyong set tapi jauh jeung nu gaduh sehat. Lain kitu atuh carana, lain teu meunang senam. Tapi kade Bu, kudu ningali bisi urang teh salah jeung nu gaduhna sakitu. Tah eta ahli zikir mah, dia selalu begini. Banyak sekarang, Pak, banyak sekarang orang ahli ilmu terkecoh sekarang dan dia itu hancur dengan ilmunya. Naon sababna? Sabab teu deukeut jeung Allah karena dia tidak zikir. Dia cukup mikir, cukup gerak tapi zikir tidak. Ini yang harus kita lakukan. Saya bukan merasa sudah bisa, tapi saya akan berusaha menjadi orang-orang yang selalu bergerak dalam 3 hal. Selalu tidak berhenti dalam 3 hal. Jangan berhenti bergerak, jangan berhenti berpikir, jangan berhenti berzikir kepada Allah. Caketan Allah. Geuningan buktosna ayeuna Pak. Ku ahli ilmu mah can ka tepi tinggalnya. Ibu tinggal loba tinggali profesor, doktor ngajreng-jreng, magister, sarjana, tapi jebret budak gagaginya lolos dukati mana mimitina da ilmu mah dibatas tapi ku zikir mah keun we beres sadayana Pak. Saya merasakan sendiri mun gaduh masalah simkuring mah langsung we zikir ka Allah. Naon Allah nu maha ngatur sakitu abdi mah ya Allah teu mampu dananya ka ditu ge lain bisi beres bisi nambahan masalah urang masangakeun ibu percaya ka ditu tapi kudu leuwih percaya ka Allah kartos Pak sami lamun urang panen lamun urang melak naon wae sok ku urang bere naon gemuk tapi kudu percaya anu bakal ngaluarkeun si buahna mah lain urang lain gemuk nu eta tapi Allah ta eta disebutna zikir eta nu disebut zikir. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, kita hari ini cukup berbahagia karena kita bisa mempersiapkan 3 hal. Kita bisa mempersiapkan diri kita untuk menemui waktu yang sudah Allah tentukan. Kita bisa mempersiapkan pikiran kita untuk berpikir yang positif. Dan kita mempersiapkan zikir kita agar kita lebih dekat kepada Allah. Mudah-mudahan, sok punten Pak,
moal aya nu kacaritakeun di nu pangajian kagalei. Aya moal. Tara aya. Pangajian kagalei sampai maraot di dinya tara aya, Pak. Kantos Bu, anu ibadah haji umroh anu kagalei teh di mana aya masalah? Da keur ibadahna mah henteu, tos beres ibadah. Tapi itu kan masalahnya bukan di sana. Naon margina ahli zikir mah dijaga ku Allah. Tapi keur lalajo konser mah loba nu kagalei, loba nu ieu bari mayar eta teh ratusan ribu. Urang mah teu mayar wae tingali. Mata pengajian mah bersatu hiji-hiji we matak moal anu kagalei da hiji-hiji datang lagi. Nya. Di mana bubar biasa we urang mah teh aya sugan keur pangajian make naon make gas air mata aya teu Pak. Keur naon atunya urang mah make gas mata naon sababna karena Allah sudah jaga karena kita sedang berzikir itu persoalannya. Selama hidup Bu, orang ataupun kapal atau pesawat yang jatuh ketika mengangkut orang ibadah haji cuma 1 kali seumur hidup. Sampai saat ini belum terjadi lagi. Naon? Da keur zikir dijaga ku Allah. Nya ge dina pesawat eta teh aya jami loba dosa, tapi ku Allah dijaga we. Da ieu teh jami teh rek zikir ka Allah. Ketika haji, ketika umroh saralamet, matak ibu bapak lamun gaduh rezeki sok angkat sakitu. Lamun gaduh rezeki mah tong dihalangan, tong loba kasieun. Cenah abdi loba dosa ustaz di ditu kumaha? Sieun we disiksana di Masjidil Haram moal dihampura di ditu mah. Ulah diengkekeun deui. Ini yang harus ibu bapak lakukan. Insyaallah ibu saya akan membawa jamaah tanggal 24 Januari. Masih ada kurang lebih 10 seat lagi kalau mau ikut. Nanti akan khusus eksklusif kita akan melakukan bagaimana kita umroh dengan cara-cara bagaimana kita mendekatkan diri kepada Allah. Ya, 24 Januari. Sampai tanggal 2 Februari insya Allah saya akan membimbing jamaah ya yang sini emang tidak di open tetapi hanya beberapa seat lagi yang mungkin Bapak Ibu ada rezeki silakan kalau mau bergabung dan ingin umroh dengan Ustaz Ucup ya kayak di ditu orang diajar ngadinten kayak di ditu orang healing numutkeun Quran kumaha gitu kan dan kita akan berkualitas balanja jung mau dicarek kata mah da asal aya we keur duit keur meulina ya yang penting apa yang penting semua dapat itu aja Bu ya sekali lagi Bapak Ibu lakukan 3 poin menjelang apa yang nanti Allah tetapkan kepada kita jangan berhenti bergerak lihat suhu tubuh kita jangan berhenti berpikir lihat jangan sampai berpikir terhadap zat Allah tapi pikirlah terhadap khalqillah dan yang ketiga jangan berhenti berzikir insyaallah kita akan husnul Fatimah dan doanya sudah dihafalin semua jamaah Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wazirna min khizyi dunya wa adabil akhirah. Mudah-mudahan nanti ke depan saya akan berjumpa kembali insyaallah Bu tiap hari Jumat Ibu Bapak dapat melihat tayangan curhat ke Ustadz Ucu jam 7 sampai jam 8 hari Jumat di Bandung TV ya di Bandung TV dan insya Allah besok saya akan syuting di TV One di Damai Indonesia hari besok hari Minggu ya makanya hari Minggu besok saya tidak ada kajian di Bandung karena saya ada tapping di Bekasi minta doanya mudah-mudahan semuanya lancar ya Ibu Bapak mangga didoakeun ku Ustaz cing sarehatnya cing paranjang iswa husnul khotimah mugia Allah barokah nungsunkeun berkah keluarga sadayana. Terima kasih panitia yang sudah mengadakan acara ini semoga acaranya terus lancar ya kemudian kru yang sudah ikut membantu dakwah medianya baik itu Al Jihad kemudian Risalah dan KM ya alhamdulillah kemudian Asepson yang selalu mensupport acara kita dimanapun beliau kita doakan Bu ya tim-tim ini sehat semua ya karena mereka juga ikut membantu dakwah kita mereka sehat walafiat cing digarampilkeun rezekina sadayana nya mangga wilujeng mulih nya marulih we da manya cari cing gitu ya ya insyaallah nanti kita bertemu kembali mudah-mudahan Allah bisa mempertemukan kembali bagi kita semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.